Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, nami abdi Sulistriani panginten. Abi bade nepangkeun, guys, tempat ngarekomendasikeun panginten nya, tempat endah ieu mah. Alamna aya tuh. Tiasa ninggal curug, Curug Cisarua. Aya ti palih dieu, guys. Nah, ayo urang lebet heula ke tempat anu direkomendasikan ku abi. Urang lebet heula. Mulai dari apa? Ya, oke guys, kalau gitu tiasa sekali panginten nya sabari niis, sabari ngopi, panginten nya pameget mah sabari udut, mangga. Oh iya guys, biasa ninggal pemandangan anu endah, tiis, adem mayem panginten nya. Panginten. Oke guys. Aya deui panginten ti abi mah mung sakitu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.